Ya la kalbin, ya la kalbin sururuhu kad tawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil awwalina wal akhirin, imamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, ya ibadallah, usikum khususan usi nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat, para jamaah anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimuliakeunana, terkhusus para habaib, para ulama anu kalintang diagungkeunana, anu di alam urang sukuring kasayanana, anu kalintang diharepkeun ku urang welas asihna, ridona, doana, barokahna, anu moga-moga sadaya para habaib, sadaya para ulama-ulama Allah, ku Allah Ta'ala diparajangkeun dusmana, diraksa tina sagala kaawonna, lahir na batinna, oge ku Allah sadayana kabagahan dina ibadah, oge dina berjuang di jalan Allah sinaran Rasulullah. Tapi ini hati di kaurang sadayana, kaumat sakumaha tadi mengingatkan upama sana yang bisa upama daya ulama ya, nasib jelmanya sehingga satu teh dituna jadi ahli neraka kabeh. Kaurang sadayana ngariung dina ieu gempangan mulia dina neraka, nembongkeun rasa syukur ka Allah. Iji rasa syukur ka Allah ku ayana dilahirkeunana jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, ku ayana diutus mantenanana ka alam dunia ieu anu janten pokok sumber sagala kasayan, sumber rahmat, sumber barokah, sumber kasalametan, kebahagiaan, kemuliaan pikeun sakabeh manusia jeung bangsa jin nepi ka poe kiamah, nu hayang salamet, nu hayang bagja, nu hayang mulia. Sumberna adalah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge, anu kadua syukuran ka Allah teh urang ku Allah dipaparinan anugerah iman Islam, ihsan nyaeta agama tea. Ieu anugerah nupang tohaga tohagana ieu dua, nyaeta hiji jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadua adalah agama, agama Islam. Oge, nu katilu urang syukuran ka Allah ku ayana anugerah nupang ageungna, nyaeta cabang ti jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyaeta para ulama. Para ulama teh cabang jungjunan. Anu mana para ulama ieu janten wawakil jungjunan, anu neraskeun perjuangan jungjunan, nu nyebarkeun ilmu jungjunan, anu jadi contoh anu mulia pikeun sakabeh manusia
di setiap masa. Pikeun sakabeh bangsa jin, karena di bangsa jin oge aya ulama na ya, di setiap masa. Depi ka poe kiamat. Anu ieu para ulama ku Allah terus dihadirkeun. Ieu teh sebagai bukti welas asihna Allah, deudeuhna Allah ka hamba-hambana, ka sakabeh jelema, ka sakabeh bangsa jin, sahingga ku Allah ulama teh dihadirkeun tuluy. Walaupun urang boga kewajiban nyiar ilmu sehingga jadi ulama, walaupun urang boga kewajiban ngadidik jalma-jalma dina kaelmuan, dina agama sehingga jadi ulama regenerasi, ya. Walaupun urang gede kahariwang, sieun teu aya para ulama, nanging Allah Subhanahu wa taala parantos ngaisyaratkeun ka urang bahwa ulama ku Allah bade dihadirkeun tuluy. Mun urang mung masantren, mung jadi ulama, keukeuh da ulama mah bakal diayakeun ngan moal urang. Mun anak urang teu dipasantrenkeun karena mung sina jadi ulama, hayang pinuh dadana ku ilmu dunya, hayang boga gelar dunya, ah mung boga anak teh dipasantrenkeun teh da mung sina jadi ulama keun bae. Maraneh mung mah da ulama mah anger erek diayakeun ku Allah taala, anger erek diayakeun ngan moal anak maraneh. Catet ku urang. Ku urang perhatikeun dawuhan Allah, dina ieu dawuhan Allah eta aya isyarat. Anu ku ahli isyarat mah ngagorehel caang kan kapendak. Dawuhan Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Sadaqallahul aliyul azim. Allah dadau anu maknana wallahu alam bi muradihi bidzalik dawahanana. Hei jalma-jalma anu beriman, atiullaha kudu taat aranyeun kabeh ka Allah. Wa atiur rasula jeung kudu taat aranyeun kabeh ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, eujeung ka para ulama di antara aranjeun kabeh. Catet ieu. Kudu taat ka dina. Di dieu aya isyarat ti Allah taala. Allah moal sapati-pati marentahkeun ka urang sakabeh jelema ieu parentahan abadi nepi ka poe kiamat. Kudu taat ka ulama, angin ieu ulama bakal dihadirkeun manya aya taat eueuh nu ditaatan. Aya taat pasti kudu aya nu ditaatan. Maka para ulama bakal terus dihadirkeun ku Allah taala di tiap masa. Walaupun aya anu ku Allah diwafatkeun, gitu kan? Aya hiji masa di dinya, aya kekosongan ulama, tapi da moal patrah kabeh. Moal engke aya deui masa, gitu kan? Ku Allah dihidupkeun deui, bahkan pan urang nguping di akhir kemudian, ya. Islam rek dijayakeun deui ku Allah, gitu kan? Seperti kejayaan Islam di masa junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayangkan ku urang. Masyaallah, muncul deui para ulama, para wali-wali, malah daukeun ku junjunan dina sapalih riwayat anu kelasna sapertos kaum hawariyin
sahabat-sahabat Kanjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Engke di akhir mara runcul deui. Bahkan kelas-kelas ulama anu diisyaratkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulama ummati ka anbiya'i bani Israil. Ulama umat kami seperti para nabi Bani Israel. Nu mana para nabi Bani Israel teh diantawisna apan Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kan? Suhur pisan para nabi. Di kalangan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku Allah bakal dihadirkan ulama-ulama nu kelasna seperti eta. Walaupun tu sadayana, kan? Nanging ku Allah dihadirkan terus. Malah di tengah-tengah urang, kawalian masih dihadirkan ku Allah, walaupun tu diebrehkan ku Allah. Para wali-wali Allah masih seueur di ditu di dia. Kan kitu kersana Allah. Aya masa anu ditemongkeun ku Allah para wali teh, aya masa anu disumputkeun ku Allah. Engke mah da engke mah para wali teh diebrehkeun deui ku Allah taala. Sekedap deui insyaallah. Ya. Malah di tengah-tengah urang. Di tengah-tengah urang umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya Kangjeng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam. Anu numutkeun para ulama, jumhurna para ulama, malah para wali mah dagukok atuh. Masih kedah jumeneng dugi ka ieu saat. Seueur manaki para wali anu tepang sareng Kangjeng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam. Seueur pisan. Mali dongeng Mama Eyang Rendek radhiyallahu taala anhu. Waktos amarende diulem ka Mama Udang Tasi. Ya, amarende linggih teh dinu poe pangpengkerna eta ka uninga ku Mama Udang. Amarende sareng Mbah Mansur. Saur Mama Udang, kadeh tah tuh cenah tuh dinu poek aya ajengan ti Bandung. Cenah teh. Kadeh eta teh ajengan Cangkang Cau. Mbah Mansur ngadawuhkeun ka apa harita mah nyeri hate ya. Ajengan Gudang ka guru aing nyebutkeun ajengan Cangkang Cau. Cing atuh mama saura mama Mbah Mansur ka amarene atuh lah ngahinakeun anjeun ngalih ka balih ditu. Saura amarene geus mencuri kamu. Cenah teh. Itu teh ulama sing hade sangka ka ulama. Ah, teu lobang ngomong deui geus kitu mah teh. Teu kantos lami Mama Gudang dadawuh. Nyaho henteu aranjeun pangna eta ajengan disebut ajengan Cangkang Cau. Henteu ulah. Yeu, bisi hayang nyaho kabeh yeu ulama mun eueuh ajengan siga kitu siga cau eueuh cangkangan kulatak kulutuk di jalan dina taneuh rek aya hargaan moal. Moal tak harga anak-anak ulama teh taku ajengan mesti gak gitu. Mah, yo, hari tak kene. Mah nyaurkeun ka apa? Ajengan Udang ulama. Mah goreng sangka. Dipuji guru aing. Oge nu kadua bisa hayang nyaho, pangna disebut Cangkang Cau kade eta ajengan eta kade. Di mana poho katincak? Pah. Cangkang Cau. Nah, ya, seorang Mak Udang, dadawuh. Mah Mansur ngariwayatkeun ka apa? Apa ngariwayatkeun ka pribados? Seorang Mak Udang bisi hayang nyaho. Gudang teh teh lain gudang tai. Tapi gudang ilmu, anjeunna teh hadus bini mah. Da anjeunna mah nyebat gudang ti gudang. Padahal pan kampungna mah gudang. Tapi anjeunna nyebatna gudang. Tapi gudang sieun teh ku ajengan siga kitu mah. Sabab ajengan eta mah wawuh jeung Nabi Hidir. Sok ama budak. Jadi salah sawias ulama anu kenal sareng Kangjeng Nabi Hidir alaihi salatu wasalam didaukeun ku ama gudang langsung di payuneun umum di antawisna Mama Eyang Rende. Eyang Ahmad Zakaria Rende radhiyallahu ta'ala. Ta urang sing bubu. Sabab di tengah-tengah urang teh aya saha aya nabi.
Malah sapali ulama mengadaukeunnya Rasul di ongkoh, betul kan? Kangjeng Nabi Khadir alaihi salatu wasalam malah dina sapali riwayat masih kene aya hiji Rasul anu jenengan Kangjeng Nabi Ilyas alaihi salatu wasalam anu masih kene hiji meneng anu aranjeunanna emut bagian tina umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Malah dina keterangan anu ijma sadayana bahwa Rasul anu jumeneng adalah Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam anu ayeuna masih keneh di langit. Malah sawaktos-waktos kantos ka bumi. Sehingga aya riwayat junjunan sababara riwayat hadis ngariwayatkeun patepangna junjunan sareng Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Di waktu semua jungjunan nuju tawaf ayah sorban apung-apungan lajeng mayun ka jungjunan ngulurkeun panangan sahabat ninggal ieu siga aya nu sasalaman sareng jungjunan tapi teu katingali bungkeuleukna lajeng naros ka jungjunan ngadawuhkeun bahwa eta adalah Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam. Aya nu mempertanyakeun ka pribadi sabaheula apa cenah Kangjeng Nabi Isa di langit kadua? Nah Kangjeng Nabi Isa engke lungsurna teh. Engke cenah engke lungsurna. Tapi jungjunan alam sama barakali tepang sareng Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam, ya. Malah dina hadis sahih mah apan dina hadis mutawatir, apan para nabi para rasul teh waktos jungjunan Isra teh sanes ngiring berjamaah sareng jungjunan di mana? Di Masjidil Aqsa, di dunya di langit. Di dunya. Lamun kitu Kangjeng Nabi Isa ge ngiring di dinya. Ngiring gitu kan. Nah, maka diwaler. Pribados kantos ngajawab. Yeuh, jelema anu geus bisaeun ka langit, anu hese naik ka langit teh yeuh, komo turun. Naik oge tiasaeun komo geus kitu. Komo turun kitu, tiasaeun. Tah ieu. Kauntungan janten umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu teu aya dina kelas umat Rasul nu sanes. Daya. Urang masih kena ditangting ku kelas Rasul. Urang masih diaping ku kelas Rasul. Mun beak teter ilmu ulama masih aya Rasul geus pangisan sareng Kangjeng Nabi Khadir. Acan da eta teangan urang. Bisi ku urang ngarasa beak ajengan teh ku urang di alam elmuna teter salam dunya aya keneh gitu sing inget Allah ieu kabagjaan keur urang sadayana ieu teh bisyarah kabar gembira ti Allah dina makna wa ulil amri minkum ieu teh kabar gembira aya bisyarah dina makna wa ulil amri teh. Naon bisyarahna teh Allah bade teras ngahadirkeun para ulama na di alam dunya hatta ya'tiya amrullah kan nepi ka datang urusan Allah engke kan wallahu alam iraha kan nepi ka mana ieu teh saepna dongeng ulama teh duka wallahu alam sadayana Allah tak urang sadayana ngariung di dieu dina raraga urang teh syukuran ka Allah syukuran. Dan disebut haolna ulama mah ieu syukuran. Sanes urang emut kana wafatna, kan? Tapi emut kana hebatna nikmat anu ku Allah dipaparinkeun ka urang, kan? Ku ayana Allah ngahadirkeun ulamana. Sahabai nu disebut ulama di alam dunya ieu. Urang wajib syukur ka Allah ku dihadirkeunana ulama. Nu disebut haul teh urang teh ngemut-ngemut jumenengna ngemut-ngemut jasana ngemut-ngemut perjuanganana ngemut-ngemut sagala kasayanana ngemut-ngemut hebatna anugerah anu ku Allah dianugerahkeun ka muslimin di alam dunya ieu ka sakabeh manusia di alam dunya ieu bahkan sakabeh alam jadi mulus. Ku ayana naon? Pan ku ayana ajaran Allah, ajaran Rasul diamalkeun. Ari ajaran Allah, ajaran Rasul diamalkeun mau bisa. Mun teu aya ulama, mun teu aya perjuanganana ulama, mun teu aya tarbiyahna
ulama. Maka hadirna ulama teh ieu teh jadi wasilah mulusna alam semesta. Ayana ulama teh jadi wasilah naon cenah mulusna alam semesta. Alam semesta jadi meunang rahmat ya Allah. Kan? Meunang keberkahan, mulus kabehanana, lain ukur jelema anu muslim bungkul. Non muslim ge rek sadar rek teu sadar ye. Eta teh meunang limpahan kahadean ti ulama. Rek wawuh, rek teu wawuh, teu rek sadar rek teu sadar. Urang muslimin rek ngaji rek teu ngaji gitu kan? Rek ketol ibadah, rek kedul ibadah, tapi sararia meunang syafaatna ulama di dunya memeh engke di akhirat kada ieu. Di dunya geus meunang syafaatna sararia. Ingat, moal terjadi kiamah satungtung aya keneh ulama. Satungtung aya keneh ajaran ulama. Didaukeun dina hadis satungtung aya nu nyebutkeun Allah, moal terjadi kiamah kayak nu nyebutkeun Allah sah nu ngawurukanana. Jawab. Nya ulama nu ngawurukanana, teu kan? Da lain ulama mah mere nu ngawurukanana teh kehet, babel, anjing, kitu lain. Ai ulama ngawuruk kitu teu. Naon nu diurukeun ku ulama? Allah, Allah, la ilaha illallah. Kitu. Cacak sakluk Allah we. Teu nganggo la ilaha illa henteu. Ngan Allah sakitu. Alam dunya moal kiamah. Oh, moal hancur, langit moal runtuh, panon poe bulan bentang kabeh moal dihancurkeun ku Allah. Urusan alam ku Allah. Erek di ya, jaga terus ku Allah Taala. Ieu sadayana adalah jasana ulama. Catet. Ieu teh wujud walas asihna Allah. Wujud walas asihna Allah teh kahiji ngawujudkeun junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng reng-rengan para nabi, reng-rengan para rasul, jeung ngawujudkeun para ulama. Maka urang sadayana syukuran dina ieu saat, ya. Nyukuran sadaya anugerah Allah terutama nu pokok-pokokna. Ya. Terutama khususna pangarsa apa? Terutama nisbat kanu jadi kulawarga jeung kanu janten murid-murid apa? Erek murid anu khusus, erek murid anu umum. Oge sakur anu kangen ilmu ajaran agama ti sahabae anu nampi ilmu ti apa? Sabab murid-murid apa, pala putra putu buyut apa, teu seueur nu nyebarkeun ajaran. Tak ieu teh sadayana hasanatun hiji kahadean tina mangpirang-pirang kasayanana pangarsa apa. Kan? Catat ku urang sadayana. Lamun ayeuna loba nu ngaraos ka pangarsa Al-Burdah atawa ka pribados ka sahabae, kan? Ieu teh sadayana ge hasanatun min hasanati apa? Hiji kasayan tina pirang-pirang kasayan apa? Oke, riungan seperti kieu bentuk urang syukur ka almarhum. Di samping syukur ka Allah, syukur kanu kadua jasa. Ya? Sebab malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sajalma anu teu syukur ka jelema anu mana manehna nyieun meunang kahadean ti eta jalma, maka eta jalma henteu syukur ka Allah. Walaupun acong-acongan, ongeng-ongengan syukur ka Allah, teu syukur ka jelema nu jadi wasilah manehna meunang kahadean lewat eta jalma geukeuh teu dianggap syukur ka Allah Taala. Salah satu bentuk syukur ya ka jelema kan diantawisna heuh kieu diantawisna teh ieu teh syukur ka pangarsa apa gitu kan sok ngadamel kasayan kanggo haol apa itu syukur ka apa diantawisna teh jarah ka ulama gitu ya ngungkap kasayan ulama manakibna ulama sering ngaduakeun kan baik jumenengna atanapi tos wafatna sering hadiahkeun ganjaran amal soleh ka aranjeunanana emut tak ieu teh bagian tina kasayan malah ya bagian tina kasayan syukur ka ulama teh oge nyieun kahadean ka keluargana ulama nyieun kahadean ka turunanana ulama nyieun kahadean ka sobat-sobatna aranjeunanana para ulama ya diantawi syukur ka ulama nu paling berharga adalah merjuangkeun naon nu diperjuangkeun ku ulama ngiring dina perjuangan ulama
Alhamdulillah sakumaha anu parantos diuningakeun ku pangersa Akang. Seueur anu ngiringan moga-moga sing kalebet anu syukur ka Allah. Ieu teh syukur ka pangersa apa ya sadayana. Moga-moga sing kalebet anu syukur ka Allah. Aya syukur ka Allah kumaha dawuhan Allah la in syakartum la azidannakum ge dibales ku Allah. Aya Allah ngabalesna teh da teu eureun-eureun la azidannakumna oge. Da la azidannakum ziyadahna teh teu eureun, lain ziyadah marrotan wahidatan lain. Tapi ziyadah la tanqati'u abada, ziyadah abadiyah. Ingat, ziyadah istimrariyah, tambah-tambah nu teu eureun-eureun yeuh, teu eureun-eureun syukur ka Allah mah di kubur tuluy teu eureun-eureun. Hudang ti kubur tuluy teu eureun-eureun, kitu kan? Catat ke urang. Malah wawales Allah ka saha bae hambana anu syukur, kitu kan? Ka ulama yang secara khusus syukur ka ulama, ngagungkeun ka ulama, cinta ka ulama, ngadamel ihsan ka ulama, parantos nongerak eces jentre dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dauhan para sahabat, dauhan para tabi'in, tabi'it, tabi'in, eces jentre. Bahwa ye jalma-jalma anu ngadamel ihsan ka ulama, ye sing inget ngaleuwihan nyeun ihsan kanu jadi inung bapa, nyeun kahadean ka inung bapa. Sodakoh hiji diwales ku Allah 100.000 tikal. Ari ka umum mah 10 tikal, gitu kan? Aya nu 70 tikal, gitu kan? Ari ka inung bapa mah 100.000 tikal. Ari ka ulama 800.000 tikal. Ya. Nyeun kahadean baik ulama ieu teh jumeneng keneh. Walaupun ulama ieu teh parantos ngantunkeun, sejang ada mal ihsan ka ulama 800.000 tikal. Matak saha jalma nu hayang gancang beunghar ku ganjaran ti Allah, sing rajin nyeun kahadean ka para ulama Allah. Mineng hadiah ka para ulama ilaruhi kitu, ngahadiahkeun shalawat mun sering jarak. Ya, ngiring berjuang di sarang ulama. Pokoknya mah ulama nu jujur meneng sarak sabada wafat. Di mana diniatan ku urang ngadamel ihsan ka ulama, komo bari ta'zim, ngagungkeun. Tadi saur pangersa Akang, dina hadis junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maca la ilaha illallah. Kumacana dawuh Nabi, li ta'zim. Karana ngagungkeun ka Allah. Mun make ngagungkeun mah beda ieu maca la ilaha illallah oge najan sasiki. Moal sarua. Ingat la tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Moal sarua moal, kitu kan? Hade jeung goreng dina ade ge aya tingkatan-tingkatan. Moal sarua. La ilaha illallah nu make ngagungkeun dina ati jeung la ilaha illallah nu teu make ngagungkeun. Dina ngagungkeun oge aya banget ngagungkeunana, aya ya teu sedeng ngagungkeunana, aya ya gitu kan, kelas naon sora Akang teh mah teri ngagungkeunana oge gitu kan. Da tingkatan-tingkatan sakabeh akhlak, sakabeh sifat, hade goreng kabeh aya tingkatan-tingkatan anu teu kaitung ku urang. Wallahu a'lam, Allah nu maha uninga kana tingkatan-tingkatanana. Allah bakal ngawales sesuai jeung tingkatan-tingkatanana. Kan? Allah nu maoninga. Tah, catet ku urang. Urang manglihan deui dawuhan Allah dina Quran. Dzalika wa may yu'adzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Kan? Sing inget. Saha jalma nu ngagungkeun atina kana syiar-syiar Allah, eta atina dicap ku Allah ati nu takwa. Yakin. Kurang saya ngamuk. Di antara Allah ini adalah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para nabi, para rasul alaihi salatu wasalam, oge para ulama-ulama Allah kade, eta teh syiar Allah.
ulama teh syiar. Mun ati urang ngagungkeun ka ulama Allah, pian kade. Sing ingat. Wah, dicap ku Allah. Dugi ka ku Allah diemreng-emreng fa innaha min taqwal qulub. Diemreng-emreng dibeja-beja ku Allah ka sakabeh malaikat. Ka sakabeh makhlukna fa innaha min taqwal qulub. Ati ieu jelema anu dina atina aya ngagungkeun ka ulama Allah dicap ku Allah atina takwa ka Allah. Mantak barang bere sodakoh nu make ngagungkeun moal sarua jeung sodakoh nu teu make ngagungkeun. Hadir dina acara haol sapertos kieu anu dibarengan ku ngagungkeun ka ulama moal sarua jeung jalma nu hadir dina kumpulan seperti kieu anu atina kurang ngagungkeunana. Komo lamun teu aya ngagungkeun arek milu hadir gitu kan. Urusan ngagungkeun mah da urusan ati. Ya, buaya gitu apa? Ya, eta mah Allah anu maha uninga. Karena urusan hati orang masing-masing, maka di dia ulama ka urang ngadidik diajar ngagungkeun ka para ulama, cinta ka para ulama. Ari eta cinta meh naon? Apantos dipasihan kaidah kujungjunan alam Rasulullah SAW dina hadis Sahih Bukhari, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Get jelema dikumpulkeun teh jeung jalma anu kumanehanna dipika cinta. Ya. Yeu cinta bakal ngumpulkeun jalma anu cinta jeung anu dipika cinta kumanehanna. Cinta ka ulama dikumpulkeun jeung ulama, cinta ka ahli maksiat dikumpulkeun jeung ahli maksiat, maka hati-hati dengan hati, jangan salah menaruh hati. Ya. Kartos teu. Hati-hati dengan hati, jangan salah menaruh hati. Lamun menaruh hati ka ulama, good. Bagja maneh. Najan maneh kurang amal. Najan maneh loba dosa. Tapi kekeh dina sisi ieu, maneh boga harepan bisa ngumpul jeung nu dipika cinta ku maneh. Boga harepan. Da Rasul mustahil bohong. Rasul teh da dauhna teh. Wahyu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hadisna ge soheh, lain hadis dhaif. Sohehna ge pang sohehna kitab hadis dina hadis Bukhari. Catet kurang. Lain hiji eta teh redaksi kitu teh. Loba. Lain hiji malah nu darajatna hasan, nu darajatna dhaif ge aya. Tapi ye hadis soheh nu pang sohehna. Cukup. Ayeuna dalil keur urang sadayana. Cukup. Tanya dibina cinta orang ka ulama. Da dongeng cinta jeung dongeng nganyahokeun ilmu gitu kan. Da beda dongengna. Cinta-cinta gitu kan. Nganyahokeun ilmu gitu kan. Ngaji-ngaji beda ieu teh dongengna jang gitu kan. Allah anu uninga. Karena kaayaan ati urang sadayana. Aya jelema anu bodoh gitu kan. Ya karena berbagai halak. Urang teu nyaho mang pirang-pirang sababna gitu ya. Aya jelema doraka, urang teu nyaho mang pirang-pirang sababna. Nu jelas jalma anu dina atina aya cinta. Ingat. Ka sahabae anu dimulyakeun ku Allah di antawisna nya eta ulama Allah, eta jelema keukeuh boga harepan bisa bareng ke jeung jalma anu dipika cinta. Amin. Urang sigigeuh kana dawuhan Allah dina Quran. Ya, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumarah. Wasiqal ladzina kafaru terus ila jahannama zumarah. Betul kan? Ye asup ka surga teh, gitu kan? Si orang aleut-aleutan. Perombongan-perombongan, gitu kan? Aleut-aleutan, perombongan-perombongan. Oke. Dawuh Nabi jalma nu cinta dikumpulkeun jeung anu dipika cintana. Altuluy asup ka surga jalma nu iman nu takwa bakal perombongan-perombongan. Nu kafir ge perombongan-perombongan. Jadi lain celengceng saurang asup ka surga teh ngaleut. Tong hariwang rek ngabring. Ya rek ngabring. Kumaha aye bisa ngabring zumaro, dan zumaro mah kudu aya pengikat sehingga bisa jadi sakelompok, bisa jadi sakomplotan, ku cinta.
ku cinta bongan cinta ka kaum kafirin atuh jadi yuh saru deh teu kan waktu ngaliwat ge kadinya we rombonganna teh teu kan lamun cinta ka ulama heuh da moal ka mana kege dihijikeunana teh nya jeung ulama we ingat kukut eta cinta kukut eta cinta ye da moal rugi urang mun cinta ka ulama moal rugi na make embung-embung teuing resep ka ulama tuli ngonci maneh aing mah teu resep ka ajengan teu kan aing mah teu resep ka ustad aing mah teu resep ka kiai deuh eta geus ngonci maneh naon rugina euy urang cinta ka ulama bet maneh ge kana manuk cinta bener henteu aya nu cinta kana domba aya nu cinta kana motor butut aya henteu aya cinta ka artis loba aya cinta ka pemain sepak bola loba loba nyaon teu kan kaidah keindahan dina hirup kaidah keindahan teh mun aya cinta mun aya cinta indah ye hirup teh mesing dina gubuk derita oge dahar jeung sanguraskin oge kitu kan aya cinta mah indah we eueuh cinta jeung nu geulis jeung nu kasep imah gedong mentereng mobil Alphard ngajajar boga pesawat terbang ari hirup jeung nu teu dipikat cinta mah ah neraka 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 kahartos henteu matak ajaran Islam adalah ajaran hub ajaran cinta nu matak setuju urang sararea umat Islam bahwa pemerintah memerangi radikalisme pemerintah memerangi terorisme setuju da ajaran Islam mah ngajarkeun cinta ngajarkeun kasih sayang lain ngajarkeun sirik pikeun ngewa lain ngajarkeun memusuhan malah nu memusuhan oge kumaha carana kudu diteangan carana diusahakeun sina naon sina akur sina cinta kan malah mun batur nyeun ka gorengan ka urang omat dauhan Allah kan idfa billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun amin itu kan masyaallah lamun jelema nyeun ka gorengan ka urang dawuhan Allah ya sikapi ku urang ku kahadean nu terbaik batur goreng ka urang kitu kan ngagorengkeun ka urang tong dibalas ku gorengkeun deui tong dibalas ku nyeun ka gorengan deui ha ka ditu ngirim bolu kayaknya naon eta mupu buah mupu rambutan kirim ta saha nu dikirim teh nu banget ngewa ka urang ya bere bakakak ku urang ya lamun urang cenah kitu dawuhan Allah ya Allah mustahil bohong mun urang bisa kitu engke naon buahna faidzal ladzi bainaka bainahu adawa kelamun aya memusuhan itu ka urang ngamusuhan ka urang ieu bakal dirobah ku Allah atina bakal jadi cinta ka urang mun urang bisa ngawales ka gorengan batur ka urang ku kahadean batur judes urang mah senyum kan urang mah senyum meh manehna mah tara datang ka urang aya onang oge ka urang da ngewa ka urang gitu kan urang mah datang ka manehanna manehna mah tara barang bere ka urang koret ka urang urang mah kudu balaba ya rajin barang bere ka manehanna kan Allah ieu ajaran naon ajaran Islam ajaran Islam kan dicana ku para wali songo sok bayangkeun ku urang mun para wali songo baheula nyebarkeun agama Islam kanu geus beragama mang ratus-ratus tahun ribuan tahun Hindu Buddha Konghucu bahkan nu teu beragama sekalipun di Indonesia ngegeblek harita mah 100% we non muslim lain ngasupkeun agama kanu teu beragama ngasupkeun agama kanu geus mengakar agamana mun ku cara radikalisme ingat mun ku cara terorisme rek payu moal ajaran Islam Masya Allah kunaon atuh ya bisa nyebar Islam teh bil hubbi war rahmah ku cinta jeung ku deudeuh ku welas asih eta rahmatan lil ku eta
ku eta. Lain ku beberebetan dalil, da loba ajeng anu ngadalil anger dipikangewa. Bener henteu? Kurang kumaha bener dalilna teh? Heh. Tafsirna, hadisna, rawi dan sebagainya, anger we goblok ajengan teh. Sebel aing mah kajengan eta. Heh, masing bener ge teu ditarima. Ieu bisa ku bisa payuna ieu agama kunaon atuh bil hubbi war rahmah ku cinta sareng ku welas asih salah sawios anu ngajalankeun eta nya eta guru-guru urang di antawisna pangersa apa kuninga geus sadayana pan apa mah lujuju meneng teh sakabeh jelema ti mimiti ulama atuh kan nu bersorban nepi ka anu ditaranyang timimiti ulama kan nu dugi ka anu bertato timimiti kolot nepi ka budak lalaki awewe aki-aki nini pan ka apa mah merasa memiliki kabeh leres henteu caket sareng apa mah ongkoh ka apa teh segan tapi ka apa teh wantun leres henteu sok tinggal raoskeun kusadayana, raoskeun kusadayana. Raoskeun kusadayana hese dengan ulama sapertos apa. Sanes ku pedah anakna sanes. Kada kumaha atuh da kudu dicaritakeun kahadeanna. Anu geus mau teh dipareupiwarang ku Nabi urang teh kudu nyarioskeun kasayananna, najan saeutik kasayananna, ari kabeh kasayananna kumaha manya urang kudu peureum. Pangerasa apa ku urang karaos da meureun seueur saksina. Allah. Ngagauli masyarakat kabeh tingkatan masyarakat pejabat sadayana, Masya Allah sesuai sareng porsina. Sesuai sareng kelasna. Gok sareng ulama apa mah gitu kan? Jadi kelas ulama. Gitu kan? Apa mah gok jeung nu bocokok, siga bocokok ke apa teh? Hah? Jika kocok nepika asa rata cek nubo cokok apa jeng aing asa sarua apa jeng aing laras ente tuh sehingga jalmi teh tuh Masya Allah teras tiasa nyambung hubungan sarang apa Masya Allah nubodo payunin apa ulama payunin apa dah rata tuh rata dipayunin apa mah gitu weh nusole nubaragajul payunin apa mah rata gitu weh Masya Allah, sabab dina manahna pinuhku hub cinta, ulas asih. Bukti nyata anak seperti itu. Bukti nyata anak mana sok tingali. Pangajian anu dipimpin ku apa nu teu dibere dahar. Hah? Mana sok? Pribados asifa ieu loba duit, alburdah loba duit. Da teu unggal pangajian dibere dahar. Mun bae dibere dahar lain meunang kesang leungeuna lain sararea oge. Kan? Heuh biasa we ngajak jamaah. Gitu men? Ngabanar. Ngabanar gitu kan. Tapi apa sok tinggal? Apa macul ku anjeun unggal enjing di dieu pan pribado sok dibabawa keur budak ka kiara unggal isuk. Masya Allah, melak itu, melak itu, dan sebagainya. Setiap pangawasan Senin, ngalih ke bojong. Sanes ukur Senin wungkul. Ya, Jumaah, Ahad. Masya Allah, dipasihan tuang. Seger, masak, oh, serang apa? Seger. Kabe dipasihan tuang. Osok ninggal, apa unggal dinten ke kebon? Kasawah? Di mana marab? Tina hasil keringet apa? Sanguna tina hasil karinget apa? Lalabna tina hasil karinget apa? Allah. Dan aya nu nemrong-nemrong, heh eta mah nu nemrong-nemrong, apa mah teu ngajak ku nu nemrong? Eta leh kenging apa? Apaan apa mah liren macul teh dinten Kemis. Brek teu damang, dugi ka Kemis deui ngan saminggu wafat. Dina yuswa apa? Teh terang titi mangsana ieu teh apa teh ada perkiraan-perkiraan aya perkiraan 100 gitu kan aya perkiraan kirang sakidik aya perkiraan langkung pangersa apa Allah masih macul hese neangan ajengan
anu kabeh kagarap jang hese. Nu ngagarap ngaji wungkul loba. Ngagarap ngomong wungkul loba. Hah, ngagarap amalna oge loba. Tapi jeung macul-maculna keur marah batur mah jang hese. Lain ukur keur sorangan, keur marah batur mah hese. Bari ajengan gede. Apan para ulama ageng teh di mana terpangsang apa teh geningan sekieu ka apa mah kitu sanes. Tapi apa mah maju. Maju. Teu gengsi apa mah. Ganti dangdana teu gengsi, teu gengsi. Unggal enjing eta teh. Apa ngawurukan nini-nini da urang mah atuh nini-nini diajar ngejah di bojong 150 urang unggal isuk-isuk sudina cis teuing. Kena eta mah keur paragi barudak nu diajar ngejah eta mah lah santri nu bisa ngejah. Apan apa mah ditangani kabeh ditangani kabeh. Saha tamu nu sumping ka apa? Anu dipangejatkeun ku apa atawa disieuhkeun ku apa? Pan saseubeuhna ngobrol jeung apa teh? Pan urang nu jadi tamu na we anu bakating urang loba pangabutuh akhirna urang anu ya nyuhunkeun widi bade wangsul kitu sanes. Aya nu dipangejatkeun ku apa? Aya nu disieuhkeun ku apa? Allah. Allah. Masya Allah, tina sisi kaelmuanana geus eta mah lautan. Lautan kaelmuan. Eh? Ningal apa dina kaelmuan pribados sok sering-sering ieu. Ya. Naroskeun ka apa berbagai hal dina kaelmuan nu ceuk urang mah hese. Neangan kitab nage geus lieur, urang mah geus lieur. Da kapa mah atuh bari ngopi we. Ngobrol biasa we. Ilmu itu ilmu ieu dan sebagainya. Pangrasa akang kantos nyana kitab sabengkotan. Da kapa mah teu make kitab. Dan diskusi sareng apa? Diskusi sareng apa? Masya Allah, jurus diskusi can mangih pribados diskusi anu enteng kacerna, teu kan? Urang karingkus. Dan urang mebeut deui bari babari dari lapor kitu. Teu make beberebetan Quran hadis dan sebagainya. Cerdas. Anu luar biasa kacerdasanana. Malah kaistimewaan apa dina ngaos, ya. Kacintaanana teh ngaos salat, Quran, shalawat. Ieu kacintaan apa nu kapendak ku pribados? Hiji ngaos, dua salat, tilu Quran, opat shalawat dalail. Kacintaan apa? Ya. Termasuk khotaman, lihat khotaman Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah mantenanana tiwit mantenana dibaiat ku mama eyang cibabat nu janten guruna dugi ka wafatna nuju dina perjalanan wae di mobil wae sareng pribados teu pernah liren tina khotaman najan di mobil Allah ah nyarioskeun ka istiqomahan teu nepi. Sabab manungan apa mah mayeng we kitu puluhan tahun ti budak nepi ka apa pupus kitu we amalna teh teu pernah robah. Aman urang mah kan celepot celengit itu lepot ileungit. Tadi wengi ngobrol sareng pun incu di ditu di Cijagra nyarioskeun istiqomah apa di warah ku Abuya Lon cenah 2 tahun hayang ngalatih istiqomah teh 2 tahun. Cobaan ceuk teh euy. Istiqomah qobliyah ba'diyah we heulaanan salat witir hiji. Salila 2 tahun jago lamun rekep kabeh. Nol deui nol deui. Lamun urang weh we sahiji nolkeun deui. Saha anu geus ningali apa lepot qobliyah ba'diyahna? Saha anu geus ningali apa lepot tina duhana? Saha anu geus ningali apa lepot tina awabin? Aya awabin teh 20 rakaat. Saha anu ningali apa lepot tina salat unsi unggal maghrib saingat pribados pribados kantos naroskeun ka pangrasa akang ka pungkur dugi apa kitu amalanana ti ka pungkur sora aa saapal lagi da geus kitu apa mah sora akang baheula buya kantos naroskeun da geus kitu hayu pek teh dipikir-pikir nya pantes we da bapakna oge indungna oge wali da dididik ti tina beuteung keneh dididikna ge atuh da nyamurut, apa sok ngadongengkeun ramana timurang kali kene ngagugahkeun jam 11 peuting teh di koeran kuda ku indung sampean ku ama teh ama bojong apa disebutna teh her budang jam 11 berang euy berang disebutna teh kupun aki mah berang euy kudu ka mana kudu ka Citarum unggal peuting budak bolon satepak kudu mandi
Geus kitu kudu salat wirid nepi ka subuh nepi ka isuk-isuk teu meunang sarede. Allah diwarah tani tilu janten Ramana. Teras tos kitu diteraskeun di Eyang Cibabat. Dan masantrena ti murang kali kene, masantrena ya bangsa Yuswa kana 10 tahunan kitu tah. Kata apa tos angkat ka ditu, dididik ku ama Eyang, dididik ku Abuya Lot. Tos dewasa ngalih ka Eyang Cibaduyut. Dan tak dugi ka perintah mukim ti Eyang Cibaduyut. Kaistimewaan pun bapak adalah khidmah kanu jadi guru. Sehingga di Cibabat ngurus sawah kebon sabak da aya apa-apaan terjun. Nguruskeun masalah suluh, masalah dapur apaan terjun. Begitu ngalih ka Cibaduyut nguruskeun ditambih di samping sawah jeung kebon teh situ. Ama Cibaduyut kaungan situ deukeut ka TPRI. Kan? Tanah macut nu ayeuna jadi toko sepatu dan sebagainya, ieu tanah wakaf ama Eyang. Hah? Masyaallah, apaah. Lajeng akhirna naon? Apa kenging buahna? Naon? Nya eta kacintaan nu janten guru-guruna. Kacijerah, Mama Eyang Cibaduyut. Kacijerah apa? Kacijerah harita dipiwarang ku Eyang Cibaduyut. Waktos palaputra Eyang Cibaduyut salang sapali santri cenah malasantren ka ditu ka dieu, kan? Lajeng apa dipiwarang ngarencangan salah sawias putra ama Cibaduyut di Cijerah. Eta mah apa nage tos janteng, jeneng gitu apa nage linggi di ama Cijerah. Kenging gelar Mah Tanggul. Di Cijerah kenging gelar Mah Tanggul. Naon pangna disebat kenging gelar Mah Tanggul. Kan? Di Cijerah teh. Sami di Cijerah teh sami ngahidmah ka ama teh. Keukeur mah saderek. Kan? Aya nasab. Katambah ka guru. Nah di Cijerah teh ngurus sawah, ngurus kebon dan sebagainya di Cijerah teh. Dugi ka hiji waktos pangna disebat Mah Tanggul aya situ di Cijerah teh. Kan? Didinya itu loba dedemit, kan? Naon cenah eta tinggal lereskeun situ, lereskeun tanggul, kan? Lereskeun tanggul didinya, eueuh nu sanggup. Leuleumanana eueuh sanggup. Loba dedemitna eueuh nu sanggup. Harita apa di Bandungan ku ama, kan? Aing jampe apa kieu, kan? Jampe apa teh? Jurig nyiri muri setan mana kaya kan? Kan? Jin setan siluman-siluman, kan? Kade tong aganggu ka aing, da aing mah dipiwarang ku ama, mangawe ka ama. Ieu salah sawias doa apa? Ama teh gumujeng kan. Dugi ka sukses eta tanggul, teu pernah jebol deui dugi ka kenging gelar ti pangeresa ama Eyang Cijerah Mah Tanggul, kan. Naon deui diantawis kaistimewaan apa? Apa kenging kadeudeuh tinu janten guruna luar biasa. Dan tina sabab hikmah kanu jadi guru ngagungkeun nu jadi guru. Diantawisna naon? Diantawisna di jaman Eyang Cibaduyut, kan? Apa di ama Cibaduyut? Dugi ka apa teh? Ya. Didamel patokan. Begitu palaputra ama naros ka ama enjing-enjing teh bade ngaos moal. Saur ama tanyakeun we ka si Toha. Mun we ceuk si Toha, mak kudu ngaji, rek ngaji. Mun we ceuk si Toha kudu ka kebon, mah ge rek ka kebon. Subhanallah, ieu kan mandat jeung pangkat nu luar biasa. Ayang Cibaduyut teh wali. Ya. Marhaba ahlan wa sahlan. Ya. Marhaba, marhaba lingi. Mangga lingi. Marhaba. Marhaba ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Allah. Punten nganggo bahasa Sunda, Bib, ya. Punten kasadayana ngomong bahasa Sunda. Dan sabab ieu mah kanggo menjawab. Ayeuna teh keur rame viral dina media sosial anu ngagugat Sunda. Sunda digugat, Sunda ngoreja. Sunda digugat, Sunda ngoreja. Ah, urang Sunda mah sararakti. Kan sararakti. Ngomong kitu wae saurang wae. Ah, tong boros saurang 1 juta, 10 juta ge kurang Sunda mah. Engke mah ceuk kolot ceuk karuhun dengekeun. Saur apa? Apa saur karuhunna? Engke mah euy, engke mah anu rek jadi pamimpin papayung teh urang Sunda cenah engke mah. Di mana geus ku urang Sunda mah aman negara teh. Dagoan teuing maneh, teuing saha ieu teuing. Wallahu a'lam. Pokona urang Jakarta teu kasup. Datuk kasur Sunda.
teka asup Sunda, ya orang Jakarta, orang mananya, gitu kan, teka asup orang Sunda, kayak segedeng deh. Malah ku eyang renek ke apa, tos diharewoskeun, jenengan mana diharewoskeun. Eta nu bade jantan menterina imam mahdi jeneng kemual kadi, so ama eyang renek, ngke masih anu, jenengan mana geus dicarioskeun ke ambaran, mau diomongkan ku pribadas. Wah, mau diomongkan, ya. Nah, itu pantes ngomongkan anak di nama kum seperti kia. Nah, subhanallah, guys, ya. Allah. Jadi iku bahasa Sunda ya, bahasa Sunda. Sunda mah kaya budaya. Sunda mah kaya bahasa. Sok ayeuna bahasa Indonesia bahasa naon wae adukeun jeung Sunda eleh ku Sunda mah. Sagala rupa, masyaallah. Dahar wae, dahar keur-keur anjeur batur keur sorangan geus beda. Abdi tuh kesalah abdi tuang wae. Abdi neda si anu tuang. Kayak geus beda, aya dahar, gitu kan? Sepeda, ayah nyatu, gitu kan? Ayah ngelebok, tetegek, gitu kan? Kade Allah dong, gitu kan? Loba, geus we. Jadi Sunda mah gudang seni, gudang budaya, gudang bahasa. Matak Sunda mah kan lentur Sunda mahnya. Jadi bisa asup ka ditu ka dieu, sok urang Sunda datang ka Jawa sina bahasa Jawa, siga urang Jawa. Urang Sunda datang ka Arab, bahasa Arab siga urang Arab. Pribados kantos nepi ka diadili di mahkamah baheula masalah nyebarkeun salawat. Salawat naon da teh salawat Sultan Aulia dugi ka diadili. Da teu nyangkaeun pribados urang Indonesia atuh mun teu mikeun paspor mah. Kan? Teu nyangkaeun. Anak siga urang Arab, nah, itu kan? Urang Jawa malah pun urang Jawa, punten ya urang Jawa ya. Punten. Ayo nong urang buka-bukaan. Urang Jawa, lamun cicing di Sunda najan puluhan tahun. Kapangi wae. Betik kemana? Itu kan? Orang tertuang, najan, kan? Abdi wong sulit itu. Kapangi wae, urang Batak kapangi wae, itu kan wae. Padahal geus bahasa Sunda, geus bahasa Sunda. Masya Allah, tah kitu nya. Jadi urang Sunda mah ke bisa ngayomi kabeh. Mun urang Sunda geus jadi papayung di Indonesia ieu, kan? Mudah-mudahan sakedap deui. Maka Indonesia teh kabehanana bakal kalayani ku urang Sunda mah. Da urang Sunda mah adatna teh elastis. Urang Sunda mah lamun dina gelut mah euy golek cikaret. Jadi cikaret mah euy teu jauh ngan jelema teh mes-mes noto. Mes-mes kateungeul jelema teh kitu, tapi teu jauh kitu. Teh kitu. Tah ieu adat urang Sunda. Urang Sunda. Jadi ieu mah ku bahasa Sunda we heulaanan demi menjunjung tinggi harkat martabat Sunda. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngarti syukur teu ngarti kumadinya. Pangrasa apa? Anjeunanana mukimna teh lain kahayang. Di piwarang ku Eyang Cibaduyut di saur. Marhaban ahlan wa sahlan. Pangrasana Kiai Bukhari, Kiai Bukhari. Marhaban ahlan wa sahlan. Masyaallah. Semahor gitu. Sang adan heula nyelang. Cing sok adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salam. Hayya 'alas salam. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma rabbana fi da'wati tammah wa salatu qa'imah. Ati sayyidina Muhammadan wa sayyidina وبذل مقام محمود الذي أنت إنك لا تخلف الميعاد. Niat sadayana ya Allah jisi mabdi sejabat dengan laksanakan salat lohor dina waktosna. Ridho ente ditambahan seetik deui. Pan kudu nanyakeun. Anu gaduh kepentingan nu mendesak mendesak mangga ya. Masyaallah. Allah. Jadi nu gaduh kepentingan nu darurat-darurat mangga bilih bade mulih. Insyaallah kenging barokah. Gitu kan ngan lamun anu teu gaduh kepentingan darurat ya uluh ieu kesempatan emas keur urang sadayana kesempatan emas sempat naon bieu teh apa mukim di piwarang ku Eyang Cibaduyut kan jadi sanes sakapalai sanes, tapi atas perintah Mama Eyang Cibaduyut, perintah seorang mursyid, perintah seorang wali, ulama nu sampurna sepertos Eyang Cibaduyut. Saur Ema Cibaduyut di saur apa ngadongengkeun ka Buya? Sering ngadongengkeun anjeunna na ka Palaputra. Apa di saur ku Ama, saur Ama teh, euy gramukim. Saurna teh ngukut santri. Ngan santrina kudu kolot ulah budak ameh nyeret saurna teh ari budak mah moal nyeret ari kolot mah nyeret ajeng apa sasauran ka Ama Cibaduyut saur apa kieu kumaha kaula nun upami aya nu teu kahartos ku abdi tanyakeun we ka Ama. Tanyakeun we ka kami kitu sorda teh. Kumaha upami Ama parantos nilar. Eundeuk-eundeuk we tutungul kami. Pan susah nu meunang jaminan kitu ti wali. Saking cinta eta teh. Saking deudeuh eta teh. Saking rido eta teh. Dugi ka kenging jaminan ti Eyang Cibabat. Ti Eyang Cibaduyut. Mun aya masalah naon bae piwarang naroskeun ka anjeunana mun anjeunna parantos ngantunkeun piwarang ngeuneuk-ngeuneuk tutungulna ribados nu ngiring jadi saksi seringkali ngaos di senenan dina kitab Jamal ya dina Ihya dina kitab Al-Yawaqit wal Jawahir ketika aya ya ieu makna anu can bodas, can jelas, can nongerak. Anjeunna sok sering ngajak hadiah. Tutupkeun heula urang hadiah ka Ama, ka Eyang Cibaduyut hadiah. Ngeundeuk-ngeundeuk tutungulna teh kitu hadiah. Tutupkeun heula we kita. Hadiah heula ka Ama. Tos hadiah ka Ama teh dibukakeun teh sararea neangan nu hesena palebah mana jadi eueuh. Nu mana nu hesena ieu teh. Jadi eueuh hesena teh. Ieu sering kajadian kitu. Hiji kajantenan waktos harita hadiah ka Ama masih keneh teu kabuka keneh. Nya harita apa angkat heula ka Cibaduyut jarah ka Ama langsung ka Ama eta mah langsung unyukan ka Ama mulih brai sate brai. Ieu sering sabab apa mah kengeng jaminan. Nu kadua waktos apa di Cibabat. Dididik ku Abuya Elon ngajak mental apa dididik dugika apa dituding teu kan anu sanes-sanes ngahaja ceuk urang malah dituding naonnya ceuk urang mah pelecehan ka saha
ka garwana abuya nyaeta mah putri anjeunana. Ka putri anjeunanana nyaeta ibu Hajah Satria. Dan maiting dan buya. Teras kumaha di baeudan ku buya teu ditaros ku buya. Nepi ka dipasihan surat satitik-titik taun kan. Nepi ka ulah panggih sareng buya. Masya Allah. Sabaraha lami ternyata padahal teu bogana naon. Kan. Teu boga dosa sameus-meus acan. Da abuya lon ieu tarbiyah na ngatitik mental nu janten murid. Apa mah teras we unggal waktu rotinan sumping. Sumping apa cenah buya teh kan ngejar. Sumpingan ka tengah ka ruang tamu lus ka bumi. Disusul ka tengah bumi bus ka dapur kan. Disusul ka dapur kuriling deui buya abuya lon teh cenah teu ka madrasah apa dahare cenah di dapur kan di bumi buya lon da ngaakangkeun buya lon teh kitu ka apa teh ngaakangkeun tah eta teh diitung-itung jang aya 7 tahun 3 bulan kuat teu urang dikitukeun ku guru. Ayeuna mah PSMR murid teh ya dipapatahan ku guru ge ayeuna mah leweh balik mantok kata mah cekolotna deui balik sia kata mah cekolotna deui balik sia aya sia guru guru boga guru galak kitu innalillahi wa inna ilaihi raji'un kan masyaallah ya tah apa dididik itu 7 tahun 3 bulan. Tapi apa teh lamun buya lon teh saurna teh sering ngalangeun cenah dina janela teh aya aki lebe ieu tah cipatik almarhum mama lebe nya mama lebe aku naros ka buya teu nuju naon buya eta cenah kelar kasih oha saurna teh kitu kelar kasih oha sono banget ka anu jadi murid ka apa sono banget atuh mama lebe teh lompat ka dieu ka apa wartosan buya kieu atuh apa teh atuh deureug deukeut teh aibek teh deureug ka ditu geus teu sasalaman kepes geus di tengah di ruang tamu ngejat ayeuna ka tengah bumi bos udah ke tengah bumi ngejat ka dapur buya lon teh bos ka dapur ngejat teh cenah ka madrasah kitu wae ulah pernah hiji waktos ditu penak sareng mama Eyang Cibabat saur ku mama Eyang Cibabat saha eta abdi abdi saha toha kadi lajeng ku Eyang Cibabat disaurkeun kieu ha mun ku Kang Lon ilaing disapa 7 turunan ku Eyang ilaing disapaatan 7 turunan aya nu kitu Eyang Cibabat teh wali. Wali Eyang Cibabat teh dugi ka gaduh janji nyapaatan 7 turunan. Diwacakeun ka apa? Sehingga apa sok sering ngadawuhkeun ieu, tahadus bin nikmah tidu janten guruna. Allah Allah. Akhirna geus 7 tahun 3 bulan. Harita apa sumping ka ditu, Mama Aceng raka apa sumping ka ditu, Mama Usuk oge sumping ka Cibabat ka ditu ngariung didinya, teh sadulur-dulur sareng Buya Lon. Didinya nembewe buya lon brubrak geus nguningakeun sabab musabab teh tarbiyah teh naon ngabenduan apa ieu salila eta sasauran ka mama Cengceng apa Ceng mah diurus ku ama Usuk kitu keneh tambah di Cibaduyut ieu akang teh geus eueuh kolot sareng teh sareng buya lon nangis buya lon istuh kolot hariwang ngan sitoha sitohana nupi koloten teh nah dugi ka harita di istrenan apa si Horeng di benduan kitu teh subhanallah rek naikkeun darajat si Horeng teh aya kasauran ya ti Eyang Cibabat turunan Mah Sayyidi Mahmud ya turunan Mah Sayyidi Mahmud kudu kitu heula kudu dididik kitu heula saurna nurek jadi ulama kudu dididik kitu heula sabab Mah Sayyidi ge baheula dialungkeun ka Citarum mulih-mulih geus bujang
dialungkeun kana ka peti ti Mahmud ka mana mulih-mulih teh geus bujang sumping ka Mahmud nanaroskeun tuang Rama ama yang dalam haji aya keneh teh nah sora yang dalam eyang mah teu boga anak anu teu bisa ngaji kabeh bisa ngaji sanggup anjeun di tes keilmuan mangga di saminggu cenah di Masjid Mahmud harita ku murid-murid eyang dicacer ku sakabeh masalah dina masalah agama kabeh dicacer henteu diengkekeun ngawaler sadayana nembeweh diangkeun heuh ilaing anak eyang siga kitu mata kahanapna oge ama eyang Cibabat muningakeun anjeunana oge pernah dikitukeun ku ibu tere anjeunanana pernah anjeunanana kitu kunu janten ramana nyaeta Mah Abu Hasan Mah Abu Hasan burujul banget galak kama eyang sehingga eyang Haji Abdul Qohar Sani eyang Cibabat dikukut ku eyang Haji Abdul Qohar Sani kan eyang anjeunanana ramana Mah Abu Hasan saur eyang Abdul Qohar ka eyang Cibabat nuju murang kalih keneh Ki Hasan tong galak teuing ka si Abdul teh da engke mah Ki Hasan ge rek jadi murid Ki Abdul saur eyang Cibabat leres dawuhan pun aki kan nunal kinan teh eyang nunal kinan Mah Abu Hasan Ramana eyang nunal kinan toriko jadi ka eyang leres kasauran nu janten eyangna masya Allah Allah jadi apa kantos ngadawuhkeun nu cucu meneng apa mah teu boga guru angin kabeh wali apa mah sok hariwang lamun macam manakib para wali dina kitab dina ihya dina itu dina ieu hariwang kana ati apa asorna teh hariwang kumaha taroskeun ku ibados ka anjeunanana hariwang sieun ngarendahkeun aranjeunanana nu aya dina kitab nu kagungan karomah-karomah kitu da guru apa mah leuwih ti kitu kitu nu teu kabaca dina kitab nu teu ngadenge manakibna dina kitab ku apa kapangih manakibna kitu nyaritakeun nu ngahirupkeun nu maot biasa heuh nyaritakeun naon atuh nu disebut karomah-karomah biasa biasa kaalaman apa mah teu boga guru angin kabeh wali oh tarbiyah ramana wali lajeng masantren di mana di Cibabat dididikna ku wali lajeng masantren di Amat Cibabat dididikna ku wali kenging jaminan aranjeunanana maka pribados kamari ngadongengkeun tadi wengi ka sakalias jamaah di Cijagra ya yeuh mun urang nyeun kahadean ka apa ya mun urang nyeun kahadean ka apa naon bae ka apa sing ingat apa mah adalah ulama nu meunang jaminan guru-guruna. Dan lamun guruna deudeuh ka apa maka sakur anu dipika deudeuh ku apa nya dibawa kabeh. Dibawa kabeh ka kelek ka sangkeh kabeh, kitu kan? Tah mudah-mudahan ya, mudah-mudahan sadaya kasaean sadaya anu ngadamel kasaean kunaon bae ka pangarsa apa ya dibacakeun ngahaja manakibna ieu ambeh aya kabar gembira keur sararea. Da apa mah beda, apa mah? Da apa mah nya ulama nya dijamin ku guru-guruna. Tamplok ka deudeuh ka nyaah guru-guruna tah siga kitu ya. Ha, disebutna oge di Cibabatna apan cenah Putra Weli Helmina. Ka apa teh? Disebutna ge cenah oh si Nod. Da eta mah ka si Nod. Cenah kitu kan ka apa teh? Heuh si sirikan para ajengan-ajengan seden padahal masih keneh kula warga keneh gitu kan. Padahal malah putra anakku anyeun di Cibaduyut gitu. Sisirikan ka apa teh? Hebatna ge oh da eta mah cenah Putra Weli Helmina eta mah gitu kan. Eta mah ka si Nod gitu kan. Nah, masyaallah. Urang nyantelkeun ka pangarsa apa ya? Nyantelkeun. Apa rundayanana nasabna tina nasab? Nasab jasmani ya. Ieu nasabna apa? Nyaeta ti Cipatik. Ti Rama Ungkul dugi ka Eyang Prabu Siliwangi. Eta Ramana teh Eyang Muhammad Hasan Mustawi bin Mama Hasan Manaf Muhammad Hasan Manafi bin Mah Kadiam bin Mah Ishaq bin Mah Bukhari. Mah Bukhari teh saderekna itu teh naon pangulu Muhammad Hasan. Anu mana mah pangulu Muhammad Hasan sareng Mah Bukhari teh dua nana putrana yang dalam Ibrahim Cipatik Bataruman yang dalam Ibrahim eta putra yang dalam Angga Yuda Cicapar bin Sadih yang Rangga Abdul Qolib Ciminyak bin yang Santoan Unur
bin, eyang santun kunduna teh rayi eyang santun kubul budi guana. Eyang santun kunduna teh raka eyang santun kundu kerkop cimahi. Anjeunanana eyang santun kunur, eyang santun kubul bin, eyang santun karti mangala di sari mangala di naon eta teh? Daun eta teh sari mangala itu teh. Sinangkarta, Sinangkarta. Eyang santun sang adipati anjeunanana putra eyang santun Ki Gedeng Rungkang. Saur apa makamna dua di antawisna di Cipatik. Yang sentuhan Ki Gedeng Runggang putra yang sentuhan sangat dipati Kartamanah Cikabuyutan. Saur apa? Saur karuhun apa yang sangat dipati teh? Eta pang disebut sanga karena anjeunna cenah janten gegentos wali sanga. Pan wali sanga mah terus teliren pupus gentos pupus gentos pupus gentos salah sawios wali sanga anu janten pagentos teh nya eta yang sangat dipati Kartamanah Cikabuyutan. Anjeunnana teh buyutna Prabu Siliwangi. Dan ajeng aya anu jalurna teh ka Kangjeng Syarif Hidayatullah ya di Mahmud eta ka Kangjeng Syarif Hidayatullah di Mahmud. Nah ieu tina nasab tos jelas anjeunanana kaelmuanana caam da saha nu teu terang kaelmuanana amalna anu kasaksi ku pribados nu jadi anakna ya kaistiqomahanana dina ibadah geus teu bisa katurutan. Ku pribados teu bisa katurutan, muga-muga sing bisa katurutan. Ku sadaya pala putra putu rundayanana murid-murid apa? Apa mah dawam ya. Dina salat qobliyah ba'diyah teu pernah lireun. Dina antara maghrib jeung isya unsi salat hifdzul iman awabin teu pernah lireun. Wirid ba'da salat teu pernah lireun. Lajeng witir apa 11 dawam. Lajeng apa gugah duha isyrok duha kan teu lireun apa matara cengkat tina sajadah ba'da subuh lamun can salat isyrok salat duha nepi ka duha we dawam istiqomah teu lireun saenget budak ieu ya. Lajeng apa mah ajeunanana wirid qod hurikah qodiriyah naksabandiyah teu lireun unggal tos subuh ya. Dawam dugi ka ngantunkeun lajeng ajeunanana dawamna dina Qur'an. Quran aja nu kapernah ku pribados kabeh dieunakeun. Aya opat Quran. Hiji Quran teh nu per tilu dinten satamatan. Ieu per saminggu satamatan. Ieu per sabulan satamatan. Ieu Quran hiji khusus dina paragi salat sunat disimpen dina bangku di masjid, ya. Bangku di bojong bangku luhur kita salat ngango Quran tahajud. Ari salat tahajudna mun gugah jam 11 ibak. Unggal wengi ngebak can pernah ninggal apa teu ngebak. Najan musim tiris ngebak heula. Teras salatna subhanallah teu ngitung rakaat. Pribados ti budak digegemol ku apa ka masjid. Ti budak manungan di bumi di dieu tah. Bumi ieu. Jadi sorban di kitu-kitu teh jang. Dua rakaat. Pindah deui salengkah ka kanan salengkah. Nepi ka mentok. Geus kitu ka dieu. Sap kadua minangkana mah, gitu kan. Nepi ka anggeus. Tengah bumi dipake salat kabeh. Dapur dipake salat kabeh. Kamar kabeh ranjang nu nyelepet-nyelepet dipake salat kabeh gitu. Buruan bumi dipake salat kabeh. Mun hayang barokah apa teu bumi ieu. Tilas apa dianggo salat terus ya. Tah. Ngan hiji nu teu dipake salat wese. Ya, wese teu dianggo salat eta wese. Allah, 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 Allah. Ya Allah. Allah. Ngan pernah sakali waktos di dieu tadi dia di Haji Eneng. Tos teu damang bade pupus tos dibersihan jaman anjeunanana kedah ngebak anjeunanana salat di ditu di jaman salat geus dibersihan Allah pernah ninggal ngan sakali harita anu di kamar mandi mah kitu harita teh Allah ya lajeunna deui di mana sajam samemeh subuh apa osok ngaos Quran gentos dalail dawam kitu kalakuan anak ya. Kitu kalakuan apa ti murah kali saur pangarsa akang sa ingat aage geus kitu kitu si horeng tarbiyah nu jadi ramana lajeng tarbiyah guruna wali ukul sadayana tadi uningakeun ieu teh sanes naonnya agul ku payung butut sanes agul ku payung butut ieu teh sanes rek menta doa ti sararea. Oge da memang hak kewajiban lain kupeda anak kewajiban kan sahabai ulama tong boro ulama ya
najan nu deok nu sengkol cacah kuricakan jelema anu bodoh bolongkotan najan jelema doraka keukeuh we geus maot mah kudu ditutupan ka gorenganana kudu diungkap ka hadeanana diganjar komo ieu mah atuh da hese ningali ka gorenganana pun biang ge kitu nu ngadidik nu jadi anak masyaallah kabeh anak dididik ku pun biang sabara desa di dieu Jelegong, Cipatik, Gajah, Pamuntasan awewe dididik Quran parukunan kupun biang masalah luar biasa pun biang ngadidik api, ngadidik ikhlas pun biang malmun ayah ketinggali tanda-tanda ria di sia-sia rebun sararia ewe anak nu dingkleng-kleng ewe ibadah anak nu dipuji-puji ewe anak bisa ngaji ewe nu dipuji-puji ewe kupun biang mah ditincak di depleken lain ukur pribados pangerasa akang di sisi ya hareupeun sararea biasa kupun biang pun biang mah ya tong boro pantar pribados ajengan-ajengan ageung ngaos ka apa kasalahan saeutik we apanpun biang mah langsungna kawas lain ajengan we langsung ditodong kupun biang Allah ya subhanallah jadi nyahona tauhid nyahona urusan fikih ya, ker amal keneun masalah parukunan doa-doa salawat dipun biang heula. Geus kitu neme disangakeun ka pun bapa. Urusan kitab pun bapa dan urusan itu urusan ieu langkungna disangakeun ka pun bapa. Jadi pribados nguningakeun anugerah ti Allah anu ku Allah dianugerahkeun ka pribados nu jadi anak-anakna. Alhamdulillah tinggal meureun ieu mah kasedih pribados di mana nilik karena diri pribados teu bisa nuturkeun lu jadi indung lu jadi bapa. Tak ieu meureun dina ieu saat rek menta doa ti sararea. Moga-moga ieu pala putra putu apa rundayanana sing bisa nuturkeun tapak lacak pangersa apa umi. Doakeun ku sadayana, doakeun ku sadayana, doakeun ku sadayana. Doakeun sabab keagungan nu jadi bapa ya. Keagungan nu jadi bapa teu bisa direbut ku nu jadi anak. Teu bisa ya keukeuh we teu kan kudu boga hanca sorangan keur kaagungan sorangan sementara nu karaos ku pribados ieu teh kalakuan masih jauh ti apa ti umi ilmu pon kitu keneh masih jauh ti pangeresa apa ya taduakeun ku sadayana malah apa mah muka tinggal di antawis jalmi nu mustajab doana pangaleut ka apa nu nyuhunkeun doanya nepi ka mama ajengan Sakroni itu mana pal genep waktos kapungkur bapak gubernur Aang Kunaepi ayeuna nana bade nikahkeun putrana musim hujan ngageur ya musim hujan geger nya harita pangersa Paang ngulem para ulama hoyong nyarang hujan gitu kan di antawisna nu diulem teh mama ajengan Sakroni anger we ngegeyer we geus ku para ulama ti ditu ti dieu anger ngegeyer atuh de musim hujan ngayakeun hajat musim hujan hayang teu hujan saminggu sok ayeuna kumaha apa diulem apa di antara harita barudak bolon teh nya pribados da apa sok nyandak budak tujuhan engge teh tuluy bari jeung ceceuleuweungan Mahdita Mahmud, Mahabullah Geduk Mahmud, pangjarangkeun hujan, teu kan? Di wewengkon ieu ti mimiti Iraha, nepi ka Iraha disebutkeun eta teh, ai Mahdita Mahmud teh putra Eyang Dalem Haji Abdul Manaf Mahmud, waliullah nu timurang kalih geus janten wali. Mahabullah Geduk Mahmud muridna khodamna Eyang, teu kan? Eta waliullah Mahabullah Geduk Mahmud. Salah sawis karomahna Mahdita sareng Mahabullah Geduk, upami hujan hayang nyingrai, tawasul istighosah ka ajeunanana. Teu kan salah saya sekarang wah nanti ngan kudu ku jelma anu teu boga dosa aya teu boga dosa budak apa mah murang kali dialeutkeun barang sumping ka ditu cariosna nya nuju ngariung di dinya di bumi na bapa Aang Kunaepi aya geus kitu teh yeuh apa nuju ngadoa harita naroskeun ka garwana Paang teh ti iraha bade disaranna ti ngawitan enjing dugi ka dinten anu samingon. Aye geus kitu teh ras we ngadoa. Aye geus ngadoa teh ada keur deung. Hujan gede durdar gelap. Eta Ibu Aang Kunaepi jol kieu we ka payuneun apa? Payuneun majang Sakroni sadayana jol kieu.
Mama hujan. Mama ajengan saroni kanto sasauran hayang nyaho. Da ajengan tohare kumaha ngajawabna? Eta apa tina calik biasa dikaluhurkeun sampean anak. Jadi kieu. Dikaluhurkeun sampean anak jadi kieu. Sor anyarna teh, Ibu, ieu supados payus lawana layana. Supados payus. Lamun macan layana jeung naon? Jeung macan deui, itu kan? Iya mah masih kene iya mah mati panisnya yakikan macan ya. Ayo torojo ate muning, torojo ate me mata kenwe. Pantes na macan ay, jeung dordar gelap, tujuh sekaligus pantes gitu kan? Pandek diadukan jeung macan. Ayo sar mama jengan saron itu, bisa cina jengan toh mah. Dengan jawab nate, ayo terus gitu keur hujan ageung. Apa teh miwarang kukus melemenyan kaditukeun sora apa teh ka dirinya aya ajudan dirinya kana lapangankeun ieu kukus begitu dicana ku eta ajudan kana lapangan kakarak sok begitu katetesan cai hujan sep da siga nu diem sakaligus hujan gede sep nepi ka saminggu we bener. Teu hujan teh saminggu we, geus saminggu hujan deui. Ari mama ajengan soroni sasauran ka apa? Ka rewos kieu sasauranna teh. Ajengan aya doana naon? Dasarua mangge cenah dibere doa teh ti karuhun teh. Kumaha kieu-kieu? Ah sarua we kitu. Kita doana mah. Kenaha cenah imang teu mati hari ajengan mati. Ai sor mah ajengan saroni teh kitu. Edas we cenah eta mah karuhun teh dengdek topi ka ajengan jelegong mah cenah. Pajarkeun teh dengdek topi karuhun ka ajengan jelegong. Sarua turunan karuhun gitu kan, tapi ka ajengan jelegong mah dengdek topi cenah saurna teh. Da di antawisna mustajab doana pangarsa apa, ya. Jadi mustajab doa, ya ayeuna mustajab doa mah ieu najan geus dikubur oge mustajab we tuluy. Matak sing rajin jarah ka apa? Tawassul, gitu kan? Istighosah, sing embun. Sabab apa mah waliullah, ya. Apa mah waliullah cek pribados dan kak cek aranyen mah cek pribados kalawan ukuran-ukuran syara ningali ka istiqomahan ningali segala nang segala rupana mantenana waliullah dan mustajab doa kasyafna malah satu acan wafat sababara sasih satu acan wafat apa nyarioskeun ka buya kieu apa ari balik ti masjid pan di masjid bojong apa mah unggal enjing teh balik ti masjid teh jarah karamana kama ka eyangna didinya di bojong saur apa unggal balik apa unggal jarah reang nu ngajawab teh euy surna teh malah kadenge ku apa teh Kang Usup keur Nasrib rakana sabab Kang Usup mah da keur hirupna ge paling resep kana Nasrib cenah mama Usup teh nya eta mantu ama Cibaduyut dan dikuburkeunan didinya jadi geus kitu tah cepilna teh geus kitu teh geus kitu jadi unggal uluk salam unggal kadenge jawabanana. Mau salah pun kada ngi jawaban nu jero kubur teh tah geus kitu sababaraha sasih bade ngantunkeun sering nyarioskeun kitu. Oge ka apa seueur anu nyuhunkeun diwaler masalah can ngomong geus kajawab. Ku obrolan apa baralik teh geus we teu kungsi nanyakeun ka apa. Dan ieu diantawisna kaistimewaan karomah apa. Ieu mah sakilas we nya, sakilas mudah-mudahan ieu manakib jadi sababiah dilungsurkeunana rahmat ti Allah taala. Ya sakitu ti pribados niatan sakumaha pangarsa akang tadi atas nama ya kula warga besar pangarsa apa Umi ngahaturkeun mang rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan tina sagala rupi kasayanana sadayana nu ngadamel kasayan anu teu tiasa disebatkeun diwincik di wiji-wiji muga diwales ku Allah kalayan pangsae-saena walesan di dunia jeung di akhirat oge kenging barokah apa kenging syafaat apa kenging cahaya apa kenging asrar apa kenging futuh-futuh apa oge kakelek kasangkeh ku pangarsa apa hingga dosa urang sararea dihampura ku Allah sagala doa urang cita-cita urang muhade di mungguh Allah diijabah ku Allah dijauhkeun tina sagala balai diparekeun sagala rizki di dunia dikubur di akhirat
jara di ahli kasalamatan kabagjaan kamuliaan anu abadi sararea barokahna tuluy ngalimpah ngalemereh ka anak incu katurunan urang sadayana kana sagala anu ku Allah dianugrahkeun ka urang sadayana. Oke, hapuntena tina sagala kakiranganana penampianana sakumaha nu ku akang tadi parantos di mukadimahan ribados nabihan ya. Sagala kakirangan-kakirangan maklum tina sisi konsumsi, tina sisi tempat, tina sisi keamanan, tina sisi pelayanan naon bae serba kirang, serba kirang. Mugi sadaya ngahapunten. Ngahapunten teu. Tah sakitu pangeten ti ribados. Ayeuna terakhir urang ngajak uluk salam jarah ka pangeres apa? Pangeres bade nyelang heula sakedap. Punten kahiji nya bisi aya unek-unek ti sadayana nu hadir ieu abuya ti simpang tras nyarioskeun jeung ngadongengkeun ujung ngadoakeun apa ujung umi padahal kolot aing oge guru aing oge doakeun sarua carita bisi sisirikan bisinya abong-abong anakna jeung sajabana. Takia tia kasararea ulah sisirikan jeung mihape ulah heureut ku sateuk teu apal heureut ku sateuk teu ya bisi teu apal kieu lamun ieu duit eta contona duit dina saku aya duit 1 juta lamun dikeukeuweuh ku wae eta duit teu digolangkeun teu dikaluarkeun eta si duit dek namahan moal. Moal. Jadi lamun hayang nambahan kudu kumaha? Ha, kaluarkeun kitu tuh. Tulikeun kana naon? Oke, datang deui ka dieu. Geus kitu, kaluarkeun deui. Geus kaluarkeun, asup deui. Geus asup, kaluarkeun deui, digolangkeun ngaran ka duit bakal naon. Tak kitu doa ge bisi teu apa? Ulah ngadoakeun apa unggul, nah ari aing meureun moal ka bagian insyaallah. Lamun maneh heureut kusat